di sini eta anu paling kasih bapak ini kurang dina sudah dicegat dobrak cekap banyak kurang didobrak pangintennya kan mari upami anu urang teh kapan ngabantos kanggo masyarakat kanggo masyarakat sanes ngabantos kanggo bangsa leasing sementara upami leasing aya debt collector kan panginten pos aya undang-undang fidusia dan undang-undang fidusia kahiji panginten kan surat peringatan hiji 2 3 taras panginten pangajengan di leasing tersebut panginten ngajengkeun ka pihak kepolisian atau pengadilan kejaksaan anu ngaeksekusinya sanes DC panginten kan nu mawi manggala panginten kakesan aya dina ormas ieu hoyong tampil bentan insyaallah khususnya di kota Tasikmalaya abdi nyuhunkeun ka janten lanceuk nyaeta panginten jeung dewan pembina nya wayahna ngabina bilih aya anggota manggala anu teler sanes-sanes mangga nyangakeun ka pangresa kitu sareng panginten sasarangan sareng ka Ustaz Abu Nisa selaku dewan penasehat wanheut panginten eta wanhatna anjeunna panginten pangresa anu ngabina sagala rupa itulah panginten da panginten kanggo salajengna mah program-programna mangga urang sasarangan panginten dikawitan ti ayeuna bismillah alhamdulillah ti DPP parantos lungsul pangintennya ari ieu nama anu ya kepengurusan anu sanes saya memang anu kakosongan anak mangga dilebat memang SKT kaping 6 Juni gitu kan nanging kabujang ya kondisi ieu abdi ngalebetan anu tah ieu gitu panginten gitu panginten kanggo samentaris membukana di Simkuring ngaturkeun nuhun sakali deui kana pangangkena biasa silaturahmi pengurus Dewan Pimpinan Cabang Manggala Garuda Putih Kota Tasikmalaya sareng panginten anu intina mah Bu Haji nya hoyong ngayakeun deklarasi pangintennya saenggana panginten ka Dewan Pembina nu mawi abdi sunting teh gitu hasil musyawarah bari kamari kan Dewan Pembinana di dewan punten Pak Andi Warsandi da sibuk wae benten sapertos urang-urang gitu panginten kitulah Pak Haji kitu rupina kanggo samentawis dicekakeun sakitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuhun ka pangersa Ki Adi, Pun Adi, Kang Endra, oge sareng reng-rengan panginten Teh Haji, Ustaz, kahiji panginten nganuhunkeun mangurukeun kehormatan kanggo Dewados dan Ketua Dewan Pembina di Manggala Garuda Putih. Kantos secara pribadi baros ngaraos reueus ku aya paniatan di wargi-wargi Manggala Garuda Putih tadi saur ketua pada saha Tasik itu kota sejarah, Tasik itu kota budaya, tapi saha kan bade ngamumule sejarah budaya Sukapura teras kumaha misalnya ku urang abdi parantos ngajengkeun ka DPRD Kabupaten, DPRD Kota anu kahiji boga tiasa digawangi nya tiasa dipupuhuan ku MGP saperkawis pembentukan museum sejarah budaya Sukapura anu tempatna di Pendopo Langas. Hoyong aya di Pendopo teh paninggalan sejarah seueur abdi kawasan keluarga pahlawan Kiai Jenderal Mustafa Panginten pedang Abah teh kana rayakeun upami disimpen di museum sejarah budaya teh Panginten nganggo diorama supados generasi penerus teh uninga saha yuda negara teh hayu we jalan yuda negara kan saha Kiai Jenderal Mustafa teh sareng anu sanesna supados uninga tah ieu batik teh lahir di Tasik, koperasi lahir di Tasik. Abdi maniriskan aya sumur caket Pendopo maka Cemulu namina sumur Kang Gendal mali aya laguna lempa-lempi lempong ngadupi jeung ompong diterlantarkeun kitu pada sumur eta teh teu pernah garing teu pernah kiruh saumur-umurna sing halada oge nuhun kan atos we eta nu tadina ST sampai opat eta nya zaman urang mohon ST haji eta anu abdi janten impenangnya hoyong pisan eta ieu urang gawangi kasarana da gambar sareng konsep napos dipasikeun balik dipayung di atas ku wargi-wargi ti
LSM Sukapura Ngandongora di Pupuhan Kang Diki. Namun kita pangintennya ku kasih bukan karena santan Leres. ayeuna mulia ku MGP mah tiasa junun. Amin. Kedua ayeuna mayunan tasik Oktober Festival. Mudah-mudahan usulan abdi di payun abdi kantos ngayakeun Yuda Negara Festival kanggo supados di TOF tuh para seniman, para aktivis budayawan Tasik ulah jadi penonton di lembur nasional. Leres. Jadi ngusulkeun ti payun hoyong aya pasang diri 1000 jajakan ngomong itu ngaran Busana Muslim tapi dari batik di kolom gelis di payung Tasik gitu kan. Saras parade di jalan konsep eta atos kan di dunia besar konsep desain sanes kantor kumaha. Nah terakhir ti payun teh bade saur Pak Menteri Pariwisata alhamdulillah abdi ayeuna tepang lah sareng Pak Sandiaga Uno supados di payun teh bade Tasik teh janten kota destinasi wisata ke-1000. Betul. Syaratna kada aya kuliner anu janten ciri khas itu aya di Lemur Batur. Ngajengkeun lah awuk di bados teh. Namun tos kapayunan ku Ciamis. Akhirna abdi sareng almarhum Kang Gustono bade ngadamel 1 ton tutup oncom. TO. Anda mun tanya. Os paheut 60 tukang masakna. Teu kanyang dukungan di pemerintah kota. Sanes kantor usulan dugi ka ayeuna malah upami aral matos aral gitu. Bolak-balik audiensi, bolak-balik nyarios. Karena kamari di Cihideung kagungan konsep Paku 5, pasar kuliner malam. Supados ibu-ibu di tiap perkampungan RW sok anu ngandamel gemrongna, anu ngamut combrona, anu ngamut otok obo sanes kanten makanan-makanan khas tradisional ical di arena Paku 5 pasar kuliner malam anu areana aya di Cihideung. Usul abdi parantos sareng gambarna mali gambarna gambar videona gawa sanes kantona kantunder dugikeun ka abdi nyarios kieu di ka pemerintah ka DPRD kami tidak meminta uang sepeser pun untuk mewujudkan ini hanya dukungan izin. Nah, eta legalitasnya. Legalitas izin karena kami tidak mau berkegiatan tidak berizin. Cobi kan kira kumaha. Terakhir teras gedung Pemkab lama diusulkan oge di damel pasar rakyat Sukapura. Damel 5 lantai. Ayong pusat bordir di dinya, pusat senal di dinya, pusat kerajinan di dinya. Gitu kan? Kempal sadayana. Urang Robi, urang Tasik teh ulah abring-abringan we ka Tanah Abang, urang dibalikeun lainna. Urang Tanah Abang ka Tasik. Gitu. Maka abdi geuning konsep pasar rakyat Sukapura. Gambarna tos dipasingkeun, tos dipintonkeun. Moal da sanes moal aya dalangki atuh Kang anu ngusulkeun sareng ieu gambarna, ieu konsepna, ieu RAB-na. Gitu kan? Ditambihan deui keun dibantos investor nanti mana. Gitu. Tah di antawis ieu janten Sunda teh ulah sapertos nu aya ayeuna Rebo Nyunda. Sunda salawasna we Sunda mah. Betul. Terus teh Leres. Rebo Nyunda. Nyunda teh ulah ngana pakaian hungkul. Tata titi basa gitu kan sikap kudu Nyunda. Urang Sunda mah karena konsep lingkungan karena tatanen urang balikeun deui lemur urang teh karena kota tatanen kota tani ayeuna alih fungsi lahan tos 900 hektar dalam 2 tahun terakhir anak incu urang beri tuang naon ke ini beas bansos dari kamari kuleuh hapeug da sanes beas di lemur urang gitu kan Bang Intan ya? Jadi bener-bener sekali ini ngantos reus insyaallah mangga ayu urang sasarengan naon anu tiasa dibantos ditip sebagai pembina dari terus disanengkeun ku jadi hidupkan organisasi jangan mencari kehidupan di organisasi itu Bang Intan Leres pisan. ulah bukan backing lah gitu kan justru kita berantas backing gitu Nah
tak anu kahoyong abdi eta pisan backing yang menyusahkan masyarakat. tadi seperti debt collector jelas melanggar hukum gitu kan. Ini kita Berantas. lebih mulia lah kita ya, kalaupun harus melawan kemungkaran, nanti melawan tirani kezaliman. Tidak apa-apa, abdi pribadi gitu kan, dikenal sebagai tukang demo kan, tenang naon. Tapi laras ieu. Daripada jadi tukang penjilat nih kan. Laras kan ieu. Nu turu buntut bari Ngalamutan bujur. kawas bedi lodong, tarik tapi teu usik kan. Ayo we ngawak-wak tapi teu usik-usik. Di lemur batur lah. Gitu, ayana nu kitu mah. Mudah-mudahan oge di lemur batur teh aya. Sakitu panginten di abdi pangasa ge insyaallah mudah-mudahan ku ayana Manggala Garuda Putih biasa nanjer di Tatar Sukapura. Amin amin. Utamina seni budaya sareng paguron-paguron patron-patron kasundaan abdi tos miris tos keung kan ya ngoping barudak dina angkot di mana-mana hampir teu aya we anu ngobrol bahasa Sunda buhun teh kan mohon kan lu mah gua mah aduh gaya gitu kan komo atau anu sebatkeun kaulinan barudak Sunda mah nya mana aya urang ningali ayeuna barudak nu pecele Gatri anu gatrik anu sermen anu gampar anu simar congkak etos daya kan gitu memang abot kamari urang ngalawan gadget nya kan ngalawan dunia itu tapi kan ulah janten komedi pacok ngadukung deklarasi maka insyaallah naon bade diagendakeun mangga teu langkung ngiringan mun pribadi soalnya dina deklarasi teh jadi aya hiji kegiatan ulah mung seremonial tos gitu kan kan wargi-wargi urang lah anu berkena seremonial mah geuning urang mah urang kana aplikasi kegiatan anu langsung menyentuh masyarakat komo ayeuna masyarakat menuju tinggali perkawis ekonomi utamina oge pelaku seni budaya ayeuna kan hawatos cobi ari seni budaya makan lahana atau pangitan dina nikahan itu dina hajatan hajatna di wagel boleh kumaha ada bari dinya kumaha gitu kan nah dia hojong kembali kantos ka Pak Budi ge Pak Wali gitu ji cita-cikin lah perwalkot sepados setiap kegiatan hajatan apapun bentuknya di Kota Tasik wajib menggunakan seni budaya Sunda tandanya ti kawitan lengserna ti kawitan pagar ieuna gitu kan aya kaca pisuling sanes kanten lah sok mangga elektron gitu kan tetapi seremonial kasundaanana adalah diutamakan supados para pelaku seni budaya kabantos di samping kantenan lah seni budayana jantan kapelihara panunya atau panganten para pelaku seni budaya oke kantenan kagungan penghasilan anu kapan lah langsung memual panginten anu namanya kapan gitu panginten insyaallah abdi konsep museum sejarah budaya Sukapura teh jantan gedung Podopona marke heritage setiap sakukum aya terus dibuka kan aya namanya mohon pendopo teh terus tertutup deui abdi kan ngagoro di mana sih tak ya pendopo mulai bang ditutup pendopo di mana-mana kada terbuka kan katawis di mana-mana gitu kan terus dibuka ya nama hayong dipayun pendopo jadi bentengna dibongkar aya saung kacapi saung batik tulis terus saung kelom ente dipiri ku kacapi anu ujungna batik tulis paling itu saung anu ujungna nama kelom dilebat bae diorama para pahlawan-pahlawan Kota Tasik di Pengker pusat perpustakaan konsep abdi teh kitu menawi atos jadi didugikeun namun panginten bukan juriwuh pangintennya para pemimpin kebijakanana nah insyaallah engke panginten sarengsena deklarasi mangga anu ngada masyarakat ka DPRD urang audien deui perkawis ieu sepados paling tidak urang manggala dina Tasik Oktober Festival
kagungan kiprah lah gitu. Betul, betul. Lah saya Laras. kagungan kiprah. Naon we kiprah nama anu pakuat kait sareng seni budaya kebudayaan lah gitu. Nah tua pana seni budaya teh kalabat tuangan Sunda ge. termasuk. Kalabat tuangan Sunda oge kan. Barudak ayeuna moal apal ganyol. Gaprek mau ningan. Wah, Oyek oge kepanggil. oh, tapi oyek oge RO tanya orangnya. Itu pangitan kan. Apa? Ti Haji tolong dengan Kang Sal di Pribaras sakitu nu kapiatu pangitan. Bagi badan sanes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pangitan ini mana? Kalau Ngobrol. didugikan, wah sambil ngobrol Sambil pangitan. ngobrol. Nah, sementaris benar-benar begini-begini nya. Mohon mangga. Alasan kan ayeuna kangge Ipan anu kangge abdi khususna binaan Manggala gitu nya. Mohon. Pasti kangge ping 30 Oktober kan alasan ayeuna panitia pelaksana nunjuk rapat. Jarak mah Sakumaha nama dicara Sebu Pak Haji alasan kan bade digalakkeun ayeuna teh. mohon. Nya ke di dalam untuk acaranya deklarasi Bulan Padepokan Pencaksilat Linggar Mustofa. Nah. Lapak Jabar Sambung Tengah. Saya. Nah di dalam kegiatannya nanti pas deklarasi kepengurusan akan menampilkan kesenian Sunda khususnya lomba sumpit, Ya, saya bakiak ataupun yang lainnya gitu. engrang. Nah, pengetahuan engrang gitu. Saya. Alasan kita kerjasama dengan Kompas gitu. Alasan hanya lebat di NGP Menawi gitu hanya karena Saya. zaman nunjukeun dukungan dari Pak Haji kayak abdi Jalan. nunjukeun Mangga naon utus enak alasan nunjuk rapat tanawan wae acana hoyong nanti ngayakeun bansos segala rupiah gitu. Mangga insyaallah saya. Oh, Saya kurang mau mulai lah. gitu kan apa itu maksudnya teh emang gak ada yang tampil gitu di Sambung Tengah tapi itu naon nyungkeun saran di Pak Ketu waktu itu gitu jadi Nah. mana saya pisan jadi Nah, abdi ge pangitan ayeuna kieu wa kan tos lengkap. Kepengurusan tos Iya. lengkap. Gitu kan. Kamari anu janten permasalahan Dewan Pembinana mari pangitan ka Andi Warsandi anjeunna dengan kesibukan. Kang Enan panjenengan di penasehat oleh Sami gitu Iya. kan. Nah, enak kan anu pria gitu pembina itu yang betul-betul membina kita. Kalasan pun lanceuk Kang Haji Nanang Jamil tos siap insyaallah urang sasarangan anu mupolekeun naon tadi disalamkeun margi panginten masih keluarga besar ti almarhum Mama Kiai Haji Nanang Mustofa cik mana margi aya tina sejarah murang kali kapungkur mah aya pelajaran PSPD pendidikan sejarah perjuangan bangsa ayeuna tos saya kan ketika menuju SD panginten sejarah Kiai Haji Nanang Mustofa sepertos ieu terus kan aya jalana terus where apa itu siapa itu terang kan Yuda negara teh di mana Nah. makamna saha yuda negara teh sampai ka lamun duwi ka ieu mah Eyang Karemo Karemo terus Seueur lah. anu di situ gede itu kan situs-situs eta teh mandi kan situs anu langkung utami nya mah eta nah aku kitu gegerahan juang teh di mana Nah, di mana itu Ya, yang saya. ada sih? coba bari cana gegerahan juang teh kan Di paling mana nih? oh untung ayeuna abah antor ngadamel ieu tapi kan itu di Kabupaten. kalau di pengurusan Linggar Mustofa teh seperti pengurusan teh aya ajudan wali kota tadi salom baru nyemikeun Pak Wali Kota gitu Manawi gaya Wagelan gitu nya asa berarti urang caket mah teu tiasa kudu kumahakeun shelter di daerah kok bisa di damal KKSB kampung kuliner seni budaya nah gambarna tak konser lah biasa gitu nabi mari ngada eta kang gambarna berlembar-lembar gambar objek nah ieu video filmna kita sapertos kieu kemudian makan geus jadikeun gawat kang artel lagi cenah akan dikurpat kan di daerah teh ieu shelter